Api-api reka jero lapas, salah seorang warga di Kabupaten Cianjur dicereku petugas saat narkoba Polres Cianjur lantaran nganterken paket sabu piken anakna anu jadi pengisi lapas. Pelaku nenden 18 paket sabu dinas sayur kangkung. Sat narkoba Polres Cianjur rukun gawe jeng lapas kelas 2B ges hasil ngaga-gaken tareeka anu nyaundduk ke narkoba jenis sabuabu kajero lapas Eteta paket sabbut katoian ku petugas lapas ayah di jero sayur Kakkung satutas tim Tisat narkoba ges ayah di Jero lapas petugas manggihan 18 paket anuges di bungkusan ku sedotan plastik anu diasubken Kan Jero sayur Kakkung. laapa kelas 2b Canjur nembraken petugas lapas sahahita ngamanken pelaku anu nyalundupken sabu kalawanisial TC turta pihak na langsung komunikasi jeng satt narkoba Polres Cianjur kukitunatelati harita pihak nages ngaman ke narapidana opatan anu bakal nampak eta paket sabu Salah seorang diantarana tay Lianti anak pelaku Anu Mangrupa Bandar sabu anu dida keti Jeropang berokan rancangnaeta sabbutih bakal konsumsi dinapeting Bagantina tahun nah, jadi setelah informasi dari pasar narkoba kepada kita kita tindak panyuti dan ternyata berhasil dan benar adanya akan ada urusan memasukkan barang narkoba tersebut ke dalam lapas setelah itu kita Kita koordinasi dengan Polres dan Lini Kasat Narkoba untuk kita tindak lanjuti. Piken ngamukar geneta kasus pelaku nyeta kurir sabu jeng pengisi lapas opatan mesen narkoba dibawa ke unit narkoba Polres Cianjur. Piken dipariksa lewi gemet. Heri Setiawan, Bandung TV.